kamu sudah tegang. Sekarang mau menjelaskan tentang cara trekelan. Kita mau ngerti kan. Kita biar ngerti ngambang ngerasakan dirinya. Si Irindi kon nerjemahkan dia. Sini ge malah tidur. Itu dari sini adalah Kalau ada yang tidak tahu apa yang bisa. Bayanul harsi wa asyril awqati. Jadi di bab ieu mau menjelaskan tentang tetanduran. Pepelakan. Nah, kan nikah eta melak urang. Melak pemajikan menjadi sawahna urang melak nah. Tandur. Salah tandur. Melak. Anak mesti Tapi ge urang nya. Urang nikah eta atuh ulah ngan tujuanna ngeleungitna ngeleungitkeun Nafsu. ngeleungitkeun nafsu doang gitu. Iklam anal maksudal aqdam dengan nikahi at-ta'abudu wa taqarrubu wa itba'u sunnati Rasulillah wa tahsilul waladi wan nasli li annahu bihi baqul alim wa intidamihi. ini tadi. Iya. Ketahuilah oleh kalian semua anal maksudal aqdam, sesungguhnya tujuan yang besar ketika kita menikah yaitu adalah at-ta'abudu, niatna ibadah. Urang nikah eta tujuanna ibadah, ulah tujuanna supaya urang isuk-isuk tengah ceng bae, ngaceng udah tinggal mancebkeun doang, ulah gitu doang atuh. Tujuan orang ibadah ka pangeran gitu nya, tujuan ibadah ka pangeran. Wa taqarrubu nya, tujuanna taqarrub mendekatkan diri kepada Allah. Jadi ketika kita sudah menikah, ketika kita sudah hasil maksud kita ingin punya istri, ibadah kita itu harus tambah kedak kudu nama. Kudu tambah kedak alhamdulillah pangerannya. Urang geus boga ewe, geus boga sawah anu bisa dipelakan kurang tiap peuting, tiap beurang, tiap waktu, tiap jam, tiap menit gitu nya. Jadi alhamdulillah urang ieu. Wari urang ibadah na kudu kedak kana pangeran. Urang geus boga pemajikan nambah ngedul, nambah ngebedul ulah gitu nya ulah. Tapi urang kudu tambah semangat kan gitu. Sebab ketika sudah punya istri mah apa-apa yang kita lakukan, apa-apa yang kita cari itu semuanya menjadi ladang pahala. Urang yang usaha yang yang duit tujuannya bikin ngenapkan pemajikan gitu nya, ngenapkan pemajikan supaya pemajikan seneng gitu. Itu kan ibadah Surabaya. Ibadah tuh nafkah ulah nafkah dohir bae atuh, nafkah batin atuh kerunya pemajikan. Ya nangkara batur nungguan gitu. Selaki kemana terbalik-balik. Walaupun duit loba eta salaki, walaupun mobil loba, pakaian loba, lamun tilok ditongan mah atuh marah majikan ge. Dosa deui dosa gitu. Atuh teu seminggu sekali ge atuh sepoe sekali tah gitu. Teu sekali, teu sejam sekali teu naon hari kuat mah gitu. Atau setengah bulan sekali atau kebelting setengah bulan sekali mah bulu karat. Sama seminggu 2 kali, seminggu 3 kali kan gitu nya. Nyandi. Eta tujuan taqarrub jeung tujuan ta'abbud nya ibadah kana pangeran. Watibau sunnati Rasulillah jeung tujuan urang nikah eta mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek Rasulullah an nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Nikah itu adalah sunnahku kata Kanjeng Rasul. Barang siapa yang tidak cinta kepada sunnahku maka dia bukan umatku gitu. Makanya gerak kawin mus ulah anak batu di cowelan geus susunan geus seubeuh geus baru tinggalkeun teu mending dikawin dia ngeunah gitu. Teu lah daripada teu di non arana pecean titah dibuka celana. Kamus kawin seubeuh diteranjang buka rahasia gitu. Iya mah cenah bobohan cenah bukan neng. Woi, seubeuh dosa. Ih, aya lah. Mah tuh maksiat betul mata teh maksiat mata. Rontok ngaceng kan gitu teh bubu. Ari cenah eta mah geus nikah mah pan tinggal ngasupkeun doang kan gitu. Ngabuskeun ya. Urang menang ganjaran ngabuskeun gitu. Ari eta urang dosa gitu. Hiji menang henteu ngocok beungeus gitu. Dosa dia gitu. Tapi lamun dikawin ku urang urang sirindih tah. Urang sirindih. Rindih mah. Ini adem. goreng ge
Udang diemprut kan gitu kan. Atuh ngelakian pemajikan ya atuh pahala eta. Nyenangkan pemajikan pahala. Watasilul waladi jeung tujuan urang nikah eta supaya boga anak. Boga anaknya dididik kan gitu dididik. Boga keturunan. Supaya naon? Ngelabakeun keturunan teh supaya aya penerus. Supaya penerus umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkan ulah KBD lah. KBD sting berajal gitu nah. Lobakeun anak 20 30 gitu anak. Kumaha zaman ku ari mangeunah bebantuan. Bebantuan bari. Loba anak loba rezeki cenah dia. Teu nu bari nu loba anak na ya rezekina loba. Setiap bantuan 2 juta, 1,5 juta. Anakna berapa? 7, atuh sesuai gitu. Ulah sieun cenah uih teu keparaban ulah sieun. Alah dia nyaho naon cenah. Iya teh cek keterangan kayak gitu. Loba anak loba rezeki cenah ulah sieun teu keparaban. Otok bae ge nu akalna teu sempurna teu manusia keparaban anak loba 12 13 gitu. Kemudian urang manusia kan akalna sempurna. Kira aku teu bisa tetoker nya. Kira aku eleh ku kotok. Eta. Jadi urang hendak nikah eta niatna kudu bener heula gitu. Niatna bener. Tujuan ibadah, tujuan takarub kana pangeran, jeung tujuanna mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tujuannya yaitu supaya menghasilkan anak, menghasilkan keturunan banyak supaya umat Kanjeng Nabi Muhammad eta nambah loba, nambah ngebadeg, nah teu seeutik kan gitu. Ulah iman nuturan pemerintah geus boga anak cukup 2. Buang sepermi bae jeung dia mah. Anak berat 2 sarimi isi. Anak mah 12, 13, 14, 20 kan supaya ada timnas bola kan gampang milu. Eta nya urang niat nikah eta niatna tujuanna ulang niat naon bukan tujuan ibadah jeung mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus lamun geus nikah eta kumaha? Carana apakah urang begitu nikah langsung dibualangkeun pemajikan langsung aya carana papi hadil ayah dalatu ala zawaji ityan rajuli wa zaujatu ala ay kaifatin wa halin sya'an kiamin wa qudin wastiqal wastil qaim. Terus cara anu dimeunangkeun ku syariat Islam ketika urang rek non arana rek nyetubuhan rek nangkelan pemajikan eta nu kumaha. Jadi lamun menurut dina syariat Islam yang diperbolehkan oleh kanal Islam adalah ala ai kaifiatin wa halin sya'a min qiyamin wa qudin wasil qaim. Eta mah carana mah kumaha bae, kumaha karep urang. Min qiyamin rek nangtung, nangtung tempelkeun kana tembok. Tempelkeun ka tembok di angkog. Itu. Wa qudin rek diuk atuh naon didieukeun. Diuk kitu tah. Iya. Kata ini baik, Pak. Oh, apa lagi? Masjid koin atau rek nang karak kieu. Hidup bae. Rek nonggeng tenang tapi awas ulah salah ngasupkeun. Perboden gitu, perboden. Yang anu eta mah ulah, yang anu burin nu dihandapna eta nu diembat mah. Ari keur nonggeng mah teu beda doang embe ieu. Jajal we ge, embe kan doang kitu. Jajal bagi bikang ditonggengkeun Surabaya dong embe dong kitu. Nya boong ali luhur eta dihandap. Terserah eta mah rek dikumahakeun bae ge, rek diuk teu naon, rek nangtung teu naon, rek turu melumah teu naon kitu tanang karak. Nah pemajikan di handap selaki di luhur. Ulah pemajikan di luhur selaki di handap acak-acakan. Nanta asup ke eta nah terjadi anak kieu kan. Wa min aijiatin sya'a min fauqin wa min tatin wa min warain wa min kudamin wa fi aisyain waqtin syafilailin wa awin naharin badang kana fi simamin wahidin. Ya, tingkahna eta rek pemajikan adu di luhur teu naon selaki dihandap atau selaki di luhur pemajikan dihandap teu naon kitu nya. Nek tiburi teu naon gitu teh pemajikan ke ditu teu urang tiburi gitu. Bari nyekelan ka kita. Sekarang setahun tiburi di samping tiburi tenang untuk langsung diharap naon gitu nya kumaha bae aju kumaha peuting doang apa beurang doang opi lain auna hari nek beurang peuting teu naon beurang peuting jojong ke beurang nyarap isuk-isuk nyarap atuh eta gitu naon sarapan pagi Neng nih ini berdiri neng gimana neng atau
kamar dulu yuk gitu. Lamun salaki hayang pemajikan teu daek eta urang Dosa. eta pemajikan teu wajib urang berenapkah karena eta pemajikan. Pas urang hayang pamana imbuh cerapet dosa eta nusuk eta nu kitu eta. Nu kitu eta lamun salaki hayang pemajikan teu daekeun malah embungeun itu. Ayo nu sekolah teh kituan bae. Eta teu wajib urang berenapkah karena eta pemajikan. Nusuk eta Surabaya. Nusuk nek beurang peuting teh naon nek isuk nek meged nek tiap jam ge teh naon nek tiap jam ge teh tiap jam tiap menit kituan teh naon hade bae itu boga urang ieu gitu boga urang ieu pokoknya nama dari atas rambut sampai bawah kaki itu semuanya milik AA rek diletakan tali yang tai tadi beuki mah naon rek diletakan teh jempol suku ngerombeheun atuh teh naon beuki mah gitu nya geus boga AA ieu kan gitu dek ceulina di gegelan teh naon ngan ulah sampai potong-potong eta ceulina tadi lamotan doang teh naon Ketrot kayak tutut. naon Si Aji mah sering. lakin kalau ahlul ilmi tetapi ahli ilmu tentang ilmu pertangkelan berkata kieu lamun urang kang boga anak nu bagus eta doang kumaha lamun anakna eta goreng eta doang kumaha aya di carana makana ulah setangkel-tangkelna ulah tiap we diembat aya waktu-waktuna supaya bagus eta anak man jamal jatuh fi lailatil jum'ati yasirul wadu hafidan min fi kitabillahi ta'ala. Kalau kita ingin memiliki anak atau keturunan yang talal Al-Qur'an, hafid Qur'an, eta nyieuna malam Jumat. Malam Jumat ge. Malam Jumat ge Sunah atuh. deui. Malam Malam Jumat Jumat ge atuh ulah bari muat langsung nangkel, ulah mandi heula. Beres mandi ngalawudu heula. Ngalawudu karakan di tangkelan gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Ulah balik di kebon balik ngoreng. Udah embek lakian hayang atuh ulah mandi heula mandi karakan nangkel gitu. Bismillah deui bismillahirrahmanirrahim kan aya doa na teh nya. Dan eta kumaha bagaimana deh doanya deh. Allahumma mata Allahumma janibna syaiton gitu terus wajah ibna syaiton rajim ya arhamar rahimin. Tujuan supaya setan ulah ilu gitu. Supaya setan kita ulah iluan ka kituan kana urang. Mangkana urang ngalawudu heula beres ngalawudu antara ka maca doana eta tadi teh eta. Arakan ku urang bismillahirrahmanirrahim. Embat gitu nya. Diembat. Atau kumaha hendak cuma kumaha anak urang buadung lalebatan naon atau dia balik ti kebon langsung nangkel jing. Balik muat langsung nangkel jing atau anakna Badung gitu. Setan milu eta milu ngejima pemajikan dia gitu. Makanya supaya setan teu ilu urang ngalawudu heula beres ngalawudu baca doana tadi teh Allahumma jadibna syaitonir rajim ya arhamar rahimin gitu meureun nya. Tujuanna supaya setan eta ulah ilu milu nyetubuhan pemajikan urang gitu nya. Terus kumaha umpamana ngejima poe Sabtu hade tante waman jama'a fi lailati sabti yakunu waladu majnunan. Barang siapa yang ngejima pemajikanna pada malam Sabtu mungkin kita bakal mewariskan anaknya edan malam Sabtu mah ulahnya malam Sabtu mah ulah bisi edan anakna edan karena nu edan eta meureun nyieuna poe Sabtu ge meureun ngempatna eta. Paman jama filatil ahad yakun waladu syariqan limil ki ghairi au dzaliman. Nah, barang siapa yang ngejima pemajikan di malam Minggu nanti anaknya itu bakal diwarisi jadi orang yang tukang maling yang maling milik batur, mbek batur beak, kotok batur beak, bebek batur beak di serampangan, pakai bacakan. Al-dzaliman terus tukang aniaya batur bae. Tukang aniaya batur eta nyieun eta poe Minggu eta anak tukang maling. Nyawa aing mah boga anak teh buadung mualing bae, nu batur di alaan, sempak batur di palingan, utang batur di palingan. Nyieuna poe naon malam Minggu atuh pantes. Pantesan dia menyina malam Minggu iya. Karena bisa mah ulah nyina poe Minggu, malam Minggu ulah. Poe Minggu malam Minggu ulah. Maman jama'a filatil isnaini yakunu waladu fakirun wa miskinan aw radiyan li amri ta'ala wa qada'i. Barang siapa yang menjima istrinya di hari Senin, maka nanti anaknya itu jadi anak yang fakir, miskin. Miskin, anaknya miskin yang fakir.
tapi aurodian li amrillahi ta'ala wa qada'i, tapi selalu ridho terhadap perintah Allah, rajin gitu, ibadah rajin, sholat rajin, selalu bersyukur, tapi miskin. Namun nyina poe Senin ya, anakna eta bakal jadi jelema fakir, jelema miskin, tapi mainna selalu ridho terhadap perintah Allah, waktu sholat, waktu puasa, wa qada'i jeung mainna teh selalu menerima apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, selalu bersyukur, alhamdulillah yang diberi rezeki sekian gitu. Tapi fakir miskin lagi, tidak kaya. Paman jama filati salasa, barang siapa yang menjima istrinya malam Selasa, yakunul waladu baron bil walidain. Kalau orang yang menjima seorang suami yang menjima istrinya pada malam Selasa, yakunu waladu baron bil walidain, maka nanti anaknya akan selalu berbuat kebaikan kepada orang tua. Nah nurutlah karena kolotna gitu. Lamun nyina eta poe Selasa, ditita eta teu ngelawan, ditita eta teu ngelunjak, karena kolot teu sesentak bae gitu. Eta lamun hayang boga anak doang kitu teh nyieuna produksina eta kudu poe Selasa atau malam Selasa gitu nya. Lamun hayang boga anak nu bagus doang kitu, akhlakna bagus, sopan santunna bagus gitu. Makana nyieuna eta poe Selasa. Paman jama filatil arba yakun wadu kasrul akli au kasrul ilmi au kasrul syukri. Barang siapa yang menjima istrinya pada malam Rabu, maka nanti anaknya itu akan diwarisi oleh Allah Subhanahu wa taala kasrul akli, akalna teh cerdas. Akalna cerdas au kasrul ilmi loba pengetahuanna au kasrul syukri jeung loba syukurna. Karena lamun hayang boga anak akalna cerdas, ilmu naloba, pengetahuan naloba, jeung loba bersyukur, eta nyieuna kudu malam Rebo atau poe Rebo. Itu lem teu keburu malamna atuh beurangna gitu. Teu keburu beurangna atuh peutingna gitu. Diembat eta pemajikan. Tuh. Waman jama filatil khamis yakun wadu mukhlishon fi qalbi. Barang siapa yang menjima istrinya pada malam Kamis, nanti anaknya akan diwarisi oleh Allah Subhanahu wa taala mukhlishon fi qalbi, hatine eta selalu ikhlas. Hatine eta selalu ikhlas. Ya, di nabatul ikhlas, dibere ku batur bekas ikhlas, ya. Dibere dicaci maki ku batur ikhlas, tapi itu nya henteu gumede hatena gitu. Henteu gumede henteu sombong gitu. Lamun nyieuna eta poe Kamis. Lamun umpamana jelema sombong, hatena heuras, berarti eta nyieuna eta lain poe Kamis eta. Naon poe eta nyieuna eta? Sabtunya. Waman jama fi adil jakun wadu dasiti asobi. Siapa saja orang yang menjima istrinya pada malam Idul Fitri atau Idul Adha, engke eta anakna diwariskeun jarina eta genep. Jarina genep. Makana poe lebaran ulah kekituan. Lebaran mah ulah tetangkelan nya. Tetangkelan. Beusik engke anakna eta jarina aya genep. Genep berarti aya 20 hiji. Kalau sebelumnya apa ya? Nah, kalau sebelumnya enggak apa-apa. Ini pada malam, Oh, pada malam Lailatul Idul Fitri. Besoknya. Pada malam Lailatul Idul Fitri. besok lebaran gitu. Iya. Besok lebaran nih, besok lebaran malamnya itu kita tangkelan gitu ya. Tangke ngawariskeun anakna eta jarina eta aya genep. Aya genep gitu tah. Nyawa jempolna nempel tadi. Aya genep. Nyawa jempol sukuna gitu aya genep. Aya nempelan. Waman jama tahu mata kalumi yakun ladu abkama. Nah, barang siapa yang ketika ngajima istrinya itu bari ngomong, "Neng, kumaha neng kerasa neng? Ngeunah teh neng?" Iya. Leutik itu kontol eta. Dan teu kerasa katakan neng ye bari ngobrol teh eta yakun waladu abkama. Ke diwariskeun anak eta bisu. Bisu teu bisa ngomong. Karena mau kerja mah repeh, ulah beri ngobrol kemari, ulah, cing di amat, mau diberi ngobrol mah, ngeunah, kerasa tuh neng kerasa, amal leutik itu kontolan kita kerasa itu tadi jangan dengan doang di lelak ketek doang, Orang masalah asup ya, orang masalah asup ping-ping lah di embat. Seru banget. Kerasa ya di empat ping-ping lah itu. Pemanasan. Man jama fidul mati yakun wadu sahiron. Barang siapa yang ngejima istrinya di pepoekan, tempat poek, makanya mau ngejima mulai tempat poek atau lampu namanya terangkeun, ulah dipaehan.
Nanti kalau kita ngejima istri itu di tempat yang gelap, awalnya dusairon ngewariskeun anak tukang sihir. Jadi tukang sihir anakna. Tukang dukun telu, dukun santet ke dinya geuna. Atuh kekitu mending ge terang-terangan kan kedeuleu kitu teh nyasab. Teu nyasab, sangkan geus asup goreng mencang, pasal pemajikan eta ngehepep malah. Ieu pemajikan, aing mah geus ngos-ngosan malah ieu malah ngerek. Orang mah salah asup kan gitunya, salah asup ping diembah. Atau kepoekan iya makanya atuh nu kitu mah ulah kepoekan di kepoekan mending bilang terang-terang. Aduh kuat. Tak rapi. Aku pilih 3 kuat di kamar. Waman jamaah masyiroji yakun waduh hasanus suro. Barang siapa yang ngejima istrinya dibantu dengan cahaya penerangan dari lampu ya, terang lah gitu yakun waduh hasanus suro kita bakal diwariskan anaknya bagus rupa anak iya papawakan itu nying goreng banget nah tuh papawakan nyina tuh pakai lampu pakai lilin pakai lampu papawakan bahasa nage manjamaah masih roja bahasa suruh barang siapa yang ngejima istrinya dibantu oleh penerangan maka nanti anaknya itu bakal bagus rupana putih kasep teh hideung teh hideung tapi lamun liwat Waman jamaah roian auratul mar'ati yakunu waladu akma au amal qalbi. Itu barang siapa yang ketika ngajima istrinya dilihatin, neng, gede amat neng, buluna loba di bawah deh. Wanya tok dicukur gitu neng dideudekeun. Tah eta ke yakunu waladul akma au amal qalbi. Engke eta ngawariskeun anakna eta buta au amal qalbi atau buta hatena. Barang buta hatena mah tadi teh ya, masih mending buta matana barang buta hatena mah tadi teh ya. Ditita ibadah hese, ditita ngaji hese, ditita non deh, ditita ku kolot eta harese. Makanya lamun pamana keur ngaji mak pemajikan mah ulah dideleukeun sih bae. Diraba-raba bae ulah dideleukeun kieu ulah. Ulah dibuka-buka kieu, dibuka-bukan ulah. Nah, dideleukeun kieu bae masyaallah neng, tiba heula ieu hayang ieu neng. Alhamdulillah kuari kesorang kan. Ulah dideleukeun. Bisa ditutupan kurang mata urang. Geus asup-asupna bae atuh. Geus asup piraku salah ngasupkeun kan gitu. Berapa bae ku curug wah iya itu dibantu kan asupkeun gitu. Ulah dideleukeun. Dideleukeun dibongkrehan geunaw buala amat neng coba dicup. Ulah. Bari plototan bae. Bisik diplototan kurang ki ngelelan bengeng. Ieu mah lewe. Wah, jangan deh. Yang dilihat deh Ada lidahnya gitu deh. Enggak tahu dia begitu amat. Badi duluan. Waman jamaah sa ila zadi yang disaparin yakunu waladu kadiban. Barang siapa yang sedang menjima terus dia bertanya sama istrinya, "Neng, ayo isuk rek ke gunung neng ya." Disiapkeun ieu nanarana bahan-bahan aja di gunung beas, cabe bari kieu bae, beas, cabe, minyakna neng gitu tah. Ngomong kitu teh awal dulu kadiban, lamun seumpama neuker ka kituan ngomong-ngomong keun nanya-nanyakeun sanggup pikeun lempangan, ge ngawariskeun anakna eta tukang ngotak. Ngotak we teh anakna. Jelema anakna ngotak eta kitu eta setiap neuk lelempangan nanyakeun ka majikan neng, "Aya isukan rek ke Jawa ieu." Mesti eta can mesti digosok can majikan ieu baju Terus eta dompet-dompet kacamata mesti disiap-siapkeun can tabari bodong kitu tah. Eta ke ngawariskeun anakna eta tukang ngotak. Bohong bae kitu jelema. Bohong bae. Makana kerjima mah intina mah kerjima ulah loba omong lah. Cicing geus repeh pake perdam. Pakai peredam udah mengajar ngegrowokan aduh aing gitu ulah ngajar coy aing ngintip sil ngintip di panas-panas ngegrowokan tepung ulah cicing bae krek dia bisa mau ulah di lah ulah diranjang bisa gandeng
krek begitu dihandap lah namanya. Dihandap tadi ranjang tadi bawah nih deh. Tergantung kasurnya. Nah iya gitu. Kasur bagus yang poin-poin krek baik, goyang-goyang. Terus lihat langsung gitu dong. Kasih doang. Besok mana yang tadi? Iya lah. Gol tuh berapa lembar lagi? Dia juga besok. Terakhir. Waman jamaah tahta syajaratil mat'umi samaruha yakunu waladu maktul al hadid au maktul al gorok au mata fi hadami syajarah. Barang siapa yang menjima istrinya di bawah pepohonan, pepohonan yang bisa dimakan buahnya, yakunu waladu maktulul hadid, kayak ngewariskeun anakna eta ke paehna eta bakal paehna eta ku besi, nya nyaho ketimpah besi, nyaho keragagan ku golok, rehes jelep modal, au maktul gorok atau ke paehna eta anakna eta kakerem, au mata fi adami syajarah atau ke anakna eta paehna eta ketimpah ka kayuan gitu nya. Makana nyieuna eta ulah dihandapeun pepohonan anu berbuah anu buahna eta bisa didahar. Bisik engke ngawariskeun anakna eta paehna eta bisik paehna eta sababiah ku besi. Maksud sababiah ku besi eta naon nya ketumbur mobil gitu. Tumbur mobil nya ketimpa golok ti luhur raga kena hulu jelek nancep modar au maktul gorok atau ke paehna bisik palid dan kitanya palid keur ngojay banjir palid au mata fi ada bisa jarah atau bisik engke anak eta paehna ketimpah kayu gitu nya. Karena nyieuna ulah dihandapeun kayu. Jadi namun di kebon ulah lah. Kebon mah keur hayang dibalik baheula balik. Ulah dihandapeun cau, dihandapeun batang kayu. Tuh rumah kayu mereka samping batang, ada batang. Balik baheula hayang balik. Mus tuh dengerin namun. Nah eta cara-cara ngajima menurut syariat Islam ya, menurut dalam kitab Fathul Ijar teh doang gitu. Nu bagus eta ngajima eta malam Jumat, malam Selasa, malam Rebo, terus naon deui? Malam Kamis gitu nya. Jeung deui pas nyieuna atuh ulah kepoekan gitu lah poekan. Pakai penerangan. Supaya bagus rupana. Minggu berkali. Minggu sekali. Qala ahlul ilmi wa bagi lil arusi arba'atu asya'a wallahu a'lam bishawab. Ih mantep mah ya.